Tiis rek anon akide ya arep lu. Neuneuh raek mongong neuk jagih necah raek anek pati hobong abe neuging. Neuneuh neuging hobong abe dati geus dinyatakeun bang cenah raek naek. Heuh, kunahan atuh gitu. Heeh, kumaha atuh? Sok. Ngan ake daul abe neuging teu heuh ya ya a parel goe. Ruang goe i raep-raep jagih teh het tapi hobong terus, hobong ratus. Ya nu amang ten ong ap ton ong ap yaca ak aksosmed ad neuging hobong-hobong abe. Maluntiku uhama tuh ruang boba tuhang bayar yabarnya id nama tahu kumaha. Ten ong id raheup-raheup ya nu a mah ak ap marintah goe cen an ya a jeba neuging ayeuna. Cenah ke necah ke putus na ngatal 20 udah lupu 20 Tap November. November. November pati hobong terus iraha tahu jagih nu yang naon neber het jabar Euting tau ruang goe tubuh ya nu a ten gob suud. Ya masa ruang ruang goe raek diit ak nabung dan heu goba udit raek leumi loeh-loeh rek ciu ruang di nabung. Heueuh as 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 ua ruang goe tubuh sipan udit teh kumaha tauhnya. Malun tiku duku duku dikenamakeun tauh mijeum leuha abe akta aktabur aktabur. Ah ya bareun neuging nyinggeum-nyinggeum ham seru goe naon kitu teh riweuh robo-robo reme rek bah tabur ruang goe ten heuh goba cah ditu ukama atuh. Teh kitu ake tiu abe reumeun ruang goe ya nu a omal jangi ah rubah-rubahan abe sing ya ari rizkina jeung milikna. Euneuh. Alhamdulillah. Aistik u abe nya. Heeh, kitu lah si ukan abe di mongongin edi. Heeh.